Dekat kakak terang santai lah tarik napas lah segala rupa gitu. Kalau ada nyuling kalian iya tuh. Kakak. Iya tahu nggak bodoh. Iya serius, orang nggak serius ya. Serius, tong acting. Kelak tuh, kalau santai kelak tuh segala rupa gue. Siap. Kamu tidak tahu kan siapa aku? Kamu nggak lihat ini setelannya? Weh. Kura-kura ninja mah itu dulu, yang sekarang dong zaman now. Kura-kura Brazil. Wah. Sebentar. Ini bukan proposal, ini senjatanya. Kok proposal sih? Aku mau cerita. Katanya di negara ini ada seorang pendekar yang sakti. Namanya Pendekar Bongkok. Aku akan panggil dia. Aku akan bertarung dengan dia. Hei, Kisanak, Pendekar Bongkok. Kok sepi? Kok sepi rumahnya? Keluar kamu. Oh iya. Hei, Pendekar Bongkok, keluar kamu. Hei, kamu ada apa ngegandengkeun di lembur batur? Kamu Pendekar Bongkok? Iya. Aku nggak percaya. Coba kamu keluar. Kamu aja yang ke dalam. Wah, kalau aku ke dalam jadi bertamu dong namanya. Kan kita mau bertarung. Ayo kamu keluar. Lama. Hah? Ini pendekar bongkok atau vampir yang RCTI itu? Kaya lesot bae. Dek naon kegeruan, ha? Hai, aku ingin bertarung melawan kesaktian kamu. Aku penasaran. Aku juga penas tiris. Sungguh makti aku penas tiris. Bukan lagu itu. Nah, bet. Hayang ngajak tarung ka ieu tempat. Dek naon? Tujuanana naon? Kamu punya kesaktian kan? Punya, jangankan kesaktian, keluarga ge punya. Maksud aku, kesaktian kamu tuh katanya awet muda. Siapa bilang awet muda? Banyak orang yang bilang. Ya sabaraha urang? Dua. Adalah 3 orang. Ya, nuhun. Ayo kita buktikan. Aku pengen tahu kalau kalah, kamu harus turunkan ilmu kamu. Ke siapa? Ya ke aku lah. Setuju. Oke? Janji ya.
Janji. Oke, kita mulai bertarung. Siap. Hat. Ya. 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 Hop. Karaos. Nyeri hatenya. Jangan beneran dong. Ya kan dititahna beneran. Atuh lalaunan mah teu katingali nyerina. Oke, sekali lagi. Aku akan melawan kamu sekali lagi. Kira ieu lesot wae. Sabi. Serius, sing rame. Kira ieu lesot wae. Ieu kudu di hektar lesot wae. Ah, nyusahin orang. Lama, ayo. What? Aduh. Hai. Tenang. Kamu curang. Kamu pakai jurus menghilang. Penghilang naon? Kamu nggak ada. Kamu menipu diri sendiri. Kamu ngabobodo diri sorangan. Benerin atuh kalau mau teh. Kamu nggak benerin dasar. Kira didinya saha sabenerna bet kumawani gandeng di tempatan. Kamu tidak tahu ya. Aku sudah memperkenalkan diri. Aku adalah jin kura-kura Brazil. Jin kura-kura Brazil? Ya. Makanya aku punya banyak teman jin. Barusan aku kalah, tapi sekarang aku akan memanggil teman-temanku. Ya, aku akan memanggil jin. Kesempatan. Hat! Ya, cinggo bangocir. Mana? Saat ini. Kelak. Iya jin teh. Perasaan bukan ini jinnya? Belah blok kieu jin. Bukan ini jinnya. Ieu mah lain jin, ieu mah Jun. Kamu siapa? Nanang layangan. Tuh, mana jin yang layangan. Gimana jin yang layangan? Isin atuh ku Yuswa. Dah hobi atuh. Oh, Yuswa. Kelak, mana jin yang layangan. Ini bukan jin ini. Masa jin goreng patut leuwih ti jin? Tuh, Gak mungkin dong. dihina. Eta dihina. Mana ada jin kisut? Tuh, dihina kudu nungan. Mana ada jin huisan? Nya. Ramijud. Gak ada jin Ramijud. Tuh, nya. Gelasan yang malin. Gelasan. Kelak, nah dek naon ka? Oh, itu lah layangan. Mawa lah. Kelak. Mawa. Ieu lamun posisina di dieu ieu teh layangan saha? Ieu teh layangan nu bogana teh tatangkalan. Pokona mah nu kadinya pasti nuing. Teu bisa ieu mah geus tiba lagi aya di dieu. Eta bawa Timimiti ge. Udah kita kasih aja. Ribet dia Ya orangnya. sok atuh, pangalahkan dah hese ieu mah jangkung. Eta piring nu kitu atuh nyokot. Ya tenang dulu. Ya kena tuh cerik. Meni ya, ngerakeun pisan. Tar dulu. Tungguin simpen dulu. Tuh. Lagi mawa nu kitu nu Ya, hese. meni hese. Ah, Tuh. di ban gopeng ngerepotin. Non. Masa kecil kurang bahagia, sudah besar kurang biaya. Kelak. Mending teruskan Pak Dungdung. Oke. Ieu pasti pendekar cepiah. Make daster. Tadinya mau pakai HPD. Angger. Ayo, Ih, ari Mamang. Angger, ari udah main di tepas gitu teh sok ngaharibangkeun ieu euceut lagi pusing, lagi stres ini teh. Kenapa sih? Punaon? Kala ningalian eta teu nyiru. Tuh, nyiru mah teu apal. Enggak. Siap. Kela Ajar ngapain? ieu bobokon ku aja dicari. Cik ari balik na. Enggak. Sok ai ngajak gelut. Ningali. Tuh, dipake. Palingan. Meni musingkeun ari ngabantuan henteu. Wayahna dibikeun eta nyiru teh nyiru saha? Cicing, saruan oge Mamang oge. Eta naon anu dipengker? Ieu mah lainna naon? Naon? Sarungan mendul. Mendul teh naon usina? Cik ari ditongol lah. Tuh. Tuh kan Mamang mah paingan dua-duana coba Kang Erlan boboko. Ini Rek nyiru. ngisikan beas. Ieu nyiru. Oh ini apa namanya? Nyirip. Nyiri. Ieu emut Mamang. Ayeuna teh dinten naon? Mamang? Jumat. Jumat teh Iya. sabaraha ai. Jam 8 malam. Tuh, ieu teh waktosna ieu dulur teh anu sumping ka dieu. Oh nya. Pantesan. Nih nayaganya ganteng-ganteng pakai official merchandise Tuh. NJP. Pakai polo shirt. Halo juga kalau dibuka nih. Bukain dong. Bukain.
Naona bukain gitu. Tuh kan gelap lagi. Ini siapa yang mati lampu? Cicing tah. Buru gerak beberes tuh sok. Halo juga pakai ini. Pangsi NJP. Mantap. Oh. Tos aya nama urang bebenah tuh, keren. Urang bebenahnya. Mamang, urang siap-siap. Margi tos aya di jalan cenah tuh Ayo dulu. dulur coklat ayeuna ti mana kitu? Di Subang. Ayeuna teh ti Subang. Di Subang. Berarti geus dari ieu. Atos nuju di jalan sabaraha deui. Can nyangu di Ocel Halo, teh. jadi bertanya-tanya sebenarnya kita mainin ada boboko, ada nyiru. Emang mau Nah, ngaguan coba. apa sekarang? Pasti aya hubunganna Aya. disesuaikan. Teu apalnya, teu apal. Kenapa? Dokter Boboko. Ah, Dokter boboko. asa kumaha dokter Bob aya oge dokter gigi. Ari asa-asa mah mendingan mungkin antosan di segmen berikutnya. Oh, Mending gitu? ana orang sisindirah lah. Oh, siap. Ayo, di sini Ran. Siapa yang mau bacain? Mamang. Ayo baca. Kan mamang nu tos latihan. Kelas kedap ieu meh katingalinya. Oke. Cemumun urang Cimahpar. Siap. Nya. Kang Uju meuli calana. Nya. Mun urang hayang beunghar. Pengen banget. Kudu rajin jeung gawena. Hai Neng. Hai. Berdua aja. Kayak ban sepeda. Enggak dong, kan kita bertiga. Kayak ban beca dong. Sebenarnya Atuh ngerasa lagi hambar. Butuh yang bisa mengekstrakan hari-hari AA. Ada jarum coklat ekstra. Waduh, udah dua lagi. Udah, pilih salah satu nggak apa-apa. Kamu jangan ini ya merasa sakit hati. Aku pilih dia. Iya, nggak apa-apa. Hei. Jarum coklat ekstra. Ekstrakan harimu. Iya. Dulur coklat. Ieu aya alo di dieu. Tumben aya di dieu. Dek naon? Justru aku yang nanya, Mamang kenapa ada di sini? Iya pan ieu dek ngabejaan ka alo ieu. Tingali amang atuh ayeuna mah. Jadi lain saukur sanggar wungkul, tingali geus aya ieu warung. Sakala aya. Gokil. Nya, lain gokil. Apa dong? Gokil. Ya. Beda gokil jeung gokil. Berarti sekarang Alo tuh jadi Anwar. Jadi Anwar, naon maksudnya? Anak warung. Indung bapana berarti warung ngaranna. Ayo kalau gitu juga bilangin lo ke papi lo. Nah tuh wawanihanan. Tuh nya tingali sweet. Wow. Aduh kayaknya aku dari sini seminggu sekali harus MCU deh. Naon MCU teh? Medical check up. Buat ini loh. Buat ngetes kadar gulanya. Nya, Kan makanya soalnya aja. dua orang ini manis, dua perempuan ini tuh. Jadi amang teh ngahajanya ka Alo supaya Alo betah di ieu. Iya. Di ieu tempat. Aduh. Tinggalinya Papi udah pengen cepet-cepet punya cucu. keun bae cucu oge teu cepet-cepet punya papi. Udah lama kerja sama ini nih? Atuh lama pisan samemeh ieu aya teh pan geus dari ieu teh. Siapa namanya? Neng Imas. Imas. Satu lagi? Neng Iis. Aduh. Neng Imas, Neng Iis. Artinya Bikin Mas Prima paranas tiris. berarti Alo aya kelainan. Ya. Kalau ngomongin panas tiris atau panas dingin, ini kayaknya cocok nih. Oh, Kavino tingali atuh. bisa panas bisa dingin ya? Tuh tinggalinya Kalau komplit. boleh seduh Kavino Bold, kopi latte premium. Amang sakalian. Mamang ini aja yang Kavino kopi latte klasik. Tah eta lah. Tahu. Nanti
Alo kalau mau di rumah beli buat papi. Ya, keun lah tenang. Tapi no kopi latte Koko Hazelnut sama ini ya kopi latte mocha. Jadi ayeuna mah teu hese, teu jauh mun aya dulur coklat nu nganjang ka ieu sanggar teh nya geus Iya. disadiakeun ku Amang. Mamang ternyata membaca peluang. Lain peluang. Tapi Mang ingat dalam peluang itu terselip kata uang. Tah eta. Ini udah jadi. Peluang. Udah jadi? Cepet Aduh, banget. nya. Tinggal Wow. aduh. Matak betah ya mak lo. Aduh nya. Wangi Cafino Bold ini Mang. Ini tuh kopi latte premium, Nah. export quality, kopinya strong, less sweet. Tuh tinggal di. Cheers dulu dong. Cing Bang Go cheers. Aduh. Aduh. Pika bitaeunnya. Alah. Ngeliat Mamang gitu-gitu. Kenapa sih rambutnya digituin? Nah, keun bae apan ieu geus tadi Amang teh yang Baru juga seminggu gak ketemu udah gondrong lagi. pan make sampo metal Amang mah. Wah, tuh nu panjang pisan. Ada teman aku sampo metal bukan dipakai di rambut, Di nanaon? dipakai kumur-kumur. Jadinya gini. Lain ya mah Amang mah saminggu sakali we atuh hayang make nu kieu alo menius. Iya, bagus. Pan ieu atuh tingali aya. Jadi mengkat tingali ngora. Iya. Sampurasun. Rampes. Waduh. Prima. Ada Mang Jamal. Rampes. Gimana Mang? Nah, Mang. Sini Mang. Mang Jamal, Iya. Sambil duduk juga apa-apa sok. Tarik. Mangga. Sini ya naon ieu teh? Alim, Sini leuwas kieu aduh. Jangan ngebelakangin kamera Mang. Oh, Calik. kela. Iya. Aduh. Cok tenangkeun heula teh. Mang Jamal. Naha bet asara reuwas ieu teh. Nah, bet. Naon teh? Batman. Naha bet. Nah, Kadieu Batman. gerak-gerak kadieu. Iya, Mang teh nuju bingung. Hah, bingung kenapa? Tos tilu dinten, Ya. Tos tilu dinten. barang nu paling berharga di dunia ini teu aya di bumi. Aduh. Apa? Emas, Sanes. mobil, Sanes. motor. Boboko. Boboko barang berharga. Boboko wadah sangu. Oh, keramat. Kayak naha bet nyusul kadieu cegah nu Tah. nyuriga ka. Saurna teh naon ya? Katanya. Samuan Katanya, saya. katanya. Nya saurna mah ditambut ku Neng Reva. Wah, Hah? sama cece aku. Halo? Sigana mah. Repa geuningan Pantesan cenah. tadi nanyain Boboko. Kumaha ieu urusanna? Atuh. Nah, kalau Boboko itu mah pasti ada. Cuma keingetan nih sekarang Alo. Kalau Mang Jamal ini kan orang yang ahli di bidang Boboko. Tah. Kalau ngaguar Boboko ini, mending kita ngaguar Boboko. Nya ka beneran pan ayeuna. Mang Jamal sarjana Boboko. kudu ngaguar ayeuna. Ahli ya. Oh, Ini ahli matuh ya. minta waktu lah meskipun udah malam boleh lah. Ya kita Ngobrol. ngobrol ngaguar. Mangga. Ya tentang Boboko. Tapi kayak bobokona tiasa aja. Ya, Oh, tenang tenang aja. lah. Kenapa Mamang selalu risau itu Bobokonya cicilan? Oh, terus lunas eta mah jelas. alhamdulillah. Biasa tuh. Kalau gitu. Ya udah Tenang kita lah, lanjut pokoknya ngobrol di Boboko itu mah lah. kayak urang ya alo ku alo wayang Iya tadi. siap nanti dianterin. Kita Ya. ngobrol di tepas aja gimana? Ya, ayo, Sambil ayo, mangga. menikmati anugerah alam Indonesia. Ya, mangga. Ya. Gitu saya. Ayo Mang sini Mang. Ayo. Mangga. Ayo. Oh iya, Cafinonya jangan lupa. Oh, sakalian tuh. Aduh maaf ya nyuruh ke Mamang. Maafin. Lain anu mayarna saha? Ya kan warung Mamang. Oh, Mamang nya. yang bayar. Ayo Mang sini Mang. Ini alhamdulillah nih. Ya, mangga, Mang Jamal mangga. main ke sini. Kaget ini Mang Jamal. Aduh, sengaja ke sini berarti nyari Boboko. Ai segala sesuatu teh kudu ngahaja. Sengaja teh ngahaja niat. Niat ya. Iya, teu bisa jalan kaki tapi teu niatnya. Tapi mundur meureunna Kalau jadi jadina. percaya ya kalau kita tuh memang ditakdirkan untuk ketemu buat ngaguar Iya. Boboko sama dulu coklat juga Alhamdulillah. pengen tahu ini. Mangga. Duh, tapi Ya. meskipun segini adanya nggak apa-apa ya. Oh mohon kedah saya aya hirup mah mohon. Aya sawah, aya pabrik, Halo. aya mobil. Ya, Ieu kopi nu tadi teh. Oh, iya. Ditinggalkeun. Waduh, iya ini. Kalau buat Mang Jamal? Oh, teh acan. Atosna atuh. Ya tuh. Oh iya, abi mah anu gaib we, anu gaib. Sekedap tuh. Iya, Mana atuh ieu teh? Ini maaf punya Mamang konyol. Ah, teu biasa. Tapi luar biasa Mamang. Seueur dah anu kitu seueur. Tenang we, tenang. Mohon, iya tuh bilih mana sakitu Iya, kan. atur nuhun. Punten teu ngangebaki. Iya, hatur nuhun. Wah, ini mah wanginya
Kavino Koko Hazelnut. Amang jangan naon di luar. Iya dong harus. Apa nu amang itu kabeh? Mohon, Itu kan Rufino itu sangat punya mamang ya. Saya. Waduh, suka menikmati kretek juga ternyata. Kretek atuh. Atuh kitu mah peryogi asbak meureunannya. Mohon saya. Tadi dulu siapa tuh yang dimintain? Eta atuh bari lalauhna itu meureun kudu di warung. Iya tuh, siapa Neng Imas atau siapa? Neng Iis. Sekalian sama lalauhnya tuh. Naonnya nu aya di dinya lah. Sok lah. Keun artosna mah Kumang Jamal we kabeh nya teu naonnya. Oh, mangga. Ini mah boros ya sampai dua-duanya ya satu aja. Padahal mah satu aja nggak apa-apa. Sok atuh sini. Ya. Aduh. Nuhun. Mangga Mang Jamal. Atur nuhun. Ieu aya lalauhna pokona. Oh. Croissant. Nih, Mang, Inian. kita kenalin dulu. Mamang pernah ke Paris, Prancis? Kantos. Croissant. Nuhun. Oh, ini ada 5 days croissant. Yang merah ini rasanya creamy chocolate. Aduh. Kalau yang orange ini rasanya creamy peanut butter. Kalau yang ungu ini 5 days croissant sweet mixed berries. Ini cocok kalau ada Kavino tuh mau dianclong, mau langsung dielep. Boleh. Sip we lah. Iya, hatur nuhun. Ayo, Mang Jamal, kita seruput dulu tuh Kavinonya. Mangga. Ayo. Mangga. Apa? Pengen ya? Ngayaga belum pernah ya ngopi ya? Enak. Kavino belum? Raos. Ya sesah bari juling mah meureunana nya kumaha. Mang Jamal, Ya. kan Mang Jamal tuh setahu Alo ya, karena Alo juga kan sempet kuliah di salah satu kampusnya Mang Jamal. Mang Jamal dosen juga ini. Oh, berarti atuh. Berarti atuh. Iya, mohon. udah tahu banget. Loma atuh Iya, makanya udah bukan siapa-siapa lagi. boro. Mang Jamal Perasaan tuh, teh amang we Ih. pangakrabna teh. Mang Jamal tuh bukan orang asing, Ayo orang mana? orang Sunda. Orang asing mah perlu paspor kan dia. Mang Ya. kan ini kan sarjana boboko ya Mang ya? Langkung. Langsung gimana? Doktor. Wah, Doktor Baboko, Mang teh. S3. Kan teu kumisan jadi kurang gaya. Mohon S Doktor Boboko. nya S-na 3 jantan tiris. Disebutnya tuh kan kalau S1 tugas akhir. Ya, skripsi tugas Skripsi tugas akhir. S2 itu Tesis. Yang ketiga Disertasi. Ya. Ceritain dulu, ini beneran disertasinya tentang Boboko? Tergantung sih. Gimana, Mang? Dan leres sim kuring neuleman makna estetika. Ya estetika teh kan aya nu praktis, aya nu simbolik. Ngartosnya api-api we nya. Wawadahan makanan pokok di masyarakat Sunda. Nah, studi kasusnya we di Baduy, di Kanekes. Nah, ujungnya memang ka Boboko. Jadi naon teh namina teh abi bolak-balik ke Baduy, nalungtik mikir rugi ka Leiden 3 sasi. Leiden teh di Setiabudi geuningan we terminal. Itu mah ledeng. Oh nya. Oh, emosi juga ini sama dosen. Di Universitas Leiden, kampus tertua di Belanda nya. 3 sasi nalungtik teu menakan sih, teu menakan langsung kedah mikir deui gitu tah. Itu kira-kira tahun berapa, Mang? 2007 2011 sekolah teh. Program doktor teh gitu. Bonus 3 sasi di Leiden. Ini luar biasa. Mungkin Mang Jamal ini satu-satunya atau orang pertama sampai disertasinya tentang Boboko, Mang. Ya. Kayak nah Boboko Mang Jamal upami ninggal kaheubelan mah jigana heubeul kene dulang gitu. Upami ninggal heubeul Salares nama Baraya Patetere eta teh Sareng Boboko dulang teh. sareng dulang teh mohon. gitu, Punten nya masih sagrup. Sagrup dina konteks wawadahan. Ya, dulang teh kumaha? Dulang teh jadi dulang tinande. Anu ku kai geuningan. Tah paranti nutu oge nya sanes tah mohon eta teh bagian tina proses ujung nama nyepan sangu. Dulang Boboko di ujung. Saparantos si beas naon teh pare beas sangu sangu di wadahan ku Boboko. Tapi prosesnya memang panjang ti sawah heula amun di urang mun di masyarakat Baduy huma. Ngahuma. Mohon. Waktu itu pernah nih Kang Deddy Mulyadi juga main ke Sanggar Pojok NJP.
cerita juga tentang tatanan orang Ya. Sunda. Satunya ngahuma. Ya, ai benten na sawah sareng huma, ari sawah mah caian gitu nya, caian matak kedah aya walungan. Ya, ya, Karena ya. sumber cai sawah di Betul. walungan. Tahu pami huma mah garing. Ya, Teu- ya. teu- teu. Jadi caina teh saaya hujan di langit. Ya. Kintu nanti pangeran gitu. Ini jadi pertanyaan Alo, kenapa Mang Jamal tertarik dengan Boboko? Eta. Oh, da abdi mah harus sadaya ge tertarik. Mohon kalau sekar dugi ka Boboko ge tertarik abdi mah. Mohon. Mohon karena kieu salasna mah ari anu ageng nama naon teh penelitian ageng nama estetika. Oh, iya. Estetika teh naonnya upami di teknik mah fisikana lah ya. Tah upami di seni mah estetikana. Ya, ya, ya. Tanah luntik, tak margi estetika barat mah jauh nya jeung urang ge seueur ngan teu acan aya nu luntik nya ditaliti tah di studi kasusna di Baduy. Kinten-kintenna kieu milarian kumasih konsep dasar estetika di budaya Sunda gitu tah. Nya janten teu acan aya rupa estetika teh kumaha tah abi ngumpulkeun heula. Janten sapertos kieu aya duren atau aya kalapa. Hayang dipesek. Tah abi kedah ngadamel pesona heula. Tah janten teu acan aya peso tah abi teh ngumpulkeun heula konsep estetika di budaya Sunda. Tah tos gaduh nya diangge mesek kalapa eta. Oh gitu. Oh janten ngadamel heula ngumpulkeun heula konsep estetika Sunda terus aya data nya data teh nya wawadahan Ya, pare ya. biasangu di Baduy Kanekes ti huma dugi ka Boboko tah terus ditalungtik ku konsep estetika Sunda eta. Kapendak gitu tah. Janten teu ka teknis teu meneliti soal nganyamna kumaha tapi makna simbolikna gitu. Waduh, ini lebih dalam lagi berarti Bang. Dalam mah kahandapnya. Maksudnya ini lebih spesifik nih. Nganyam, nah di Bandung masih aya keneh nu nganyam boboko nya nu produksi boboko di Bandung. Aya ada orang Bandung mah kreatifnya dugi ka naon teh awi dianyam rambut pepan dianyam. Bahannya tuh, Dianyam tuh. tadi dulu Boboko tuh bahannya bambu kan? Mohon bambu. Bambu, Bambu teh kayunya, bahasa Norwegia mah awi. Tah eta Norwegia, Norway. Jadi Awi. we teh aya wi, Norway. Jadi Nah, tadinya mohon ngernya dan Norway. awi. Mohon. Nih, Alo kan lagi belajar bahasa Sunda, jangan bikin orang bingung nih. Awi iya. mah tetap bahasa Sunda kok di Norwegia. Seueur nu bingung dah tenang we. Nya sial ge aya seueur temen mah teu naon. Bahan dari bambu, ngolahnya berarti bikinnya dianyam. Dianyam, mohon dianyam. Jantan si awi nu buleutnya masih kene buleut di bawah lagi terus dibelah gitu nya di damel sageung kieu terus dihua teh dibuka salapis-salapis gitu. Terus dipoe you know. Yes. Dipoe teh kan hari teh poe nya poe naon ayeuna poe Senen. Keur naon keur moe awi gitu tah. Janten Jadi poe di teh teh di hari beunang. kata kerja oge gitu. Ya poe opak, Poe poe raginang sangu nya Hari, sangu poe sangu hari. mah ya. Eta mah nu teu anjing di sore aya keneh gitu. Bikin ka nikmat eta teh nya Ya. komo upami dina boboko dina dulang mah Mohon, duh. mohon. Masih mohon. aking nih ya, ngomong si aking. Ya, eta mah lupa aking ka punggurna gitu nya. Tos moal apaleun milenial mah kana Mohon. nya boboko nu asli nu baheula gitu lah nu ayeuna gitu. Iya kan, panginten. Boboko tahu lah tempat itu kan Wah. nasi. Oh iya. Emang ada fungsi lain gitu dari wadah nasi? Anu utamana eta nya. Lain tadi oge dor dipake kana ieu teu meunang eta teh. Kan itu mah memang. Tunggu Kang. Naon ieu teh? Ini kenapa ada apa? Kenapa bawa ember gayung? Yang MCK. Ini rumah Mamang sembarangan. Berarti MCK. Ieu mah sanes MCK, ieu mah NJP. Beda, NJP jeung MCK. Baik kali orangnya. Gak boleh. Ayo itu di luar. Di luar atuh. Luar wae. Luar atuh. Ih, malu-malu lagi. Sekarang eta wargi Mang Jamal sanes. Mohon. Mohon sadayana makhluk di dunia ye wargi. Ini kayaknya yang barusan beneran deh. Baunya beda. Bisa kayak keganggu-ganggu. Udah disaruakeun jeung aya Mang Jamal ya. Enggak, maksudnya yang barusan itu ada orang masuk. Ya. Heran tuh orang. Isi ada disaring atuh isi. Ya, Mang Jamal punten ini suka Ah, keganggu. dia punten pisan. Berarti tadi selain tempat untuk nasi, Mohon. fungsi dari
boboko itu apa? Ya, salah fungsi utamana eta nya Ya. janten kanggo wadah sangu. Tapi margi aya naon teh aya kegiatan sanes wadah terbatas kadang-kadang sok diange oge. Sapertos kanggo ngisikan. Tah eta ngisikan. Ngisikan teh nyuci bersih ngumbah beas ya ngangge boboko oge. Margi saena karena ari anyaman makan terapet janten si cai tiasa keluar oge. Ya, terus malah di kampung adat sok aya abdi kantos ningali si boboko eta kanggo wadah hayam nyileungleum. You know nyileungleum? Apa sih? You know? You know? You know. Ya, you know. Ngenog. Obat betelur. Oh, da biasana Indah pisan mohon ketinggalan. janten si boboko eta biasana di dinding anyaman bilik teh nya di talian tah endog di endog aya sabaraha hiji terang endog kan nya Ya, lonjong telur. gitu nya mohon tah terus hayamna di luhurna dugi ka nyileungleum teh lahir gitu nya Nyileung lu mah sanes janten naon teh nyirakeman gitulah nya. mohon Nyileungeuman. ngahanutan supados endogna kayak pecah keluar Eta. orok hayam Selain itu gitu. ada yang lain fungsinya. Seterusnya mah serbaguna sinya upami tatangga hajat tak urang istilahnya teh di negeri sanes mah di alien mah nyumbangan tas si tatangga teh sarumping nyarandak beas nyarandak naon teh dina boboko oge. Wadahna teh boboko. Kalau alo sekarang mungkin era milenial tuh itu nyebutnya tote bag kali ya. Iya buat tempat apapun yang mau dibawa Oh, iya. kan pakai tote bag. Kalau Tapi dulu kan berarti- tote bag mah moal bisa pakai ngisikan. Iya, maksudnya salah satu fungsinya. Tina kaennya gitu nya. Salah satu fungsinya kayak gitu. Ya, Dari tempat nasi. Intina mah wadah lah. Iya, iya. Wadah iya. ya wadah utamana sangu tapi tiasa oge kanggo Nah, yang jadi kepikiran alo ya. ya. Kenapa leluhur kita itu menyimpan nasinya itu harus di boboko? Emang nggak ada magic jar gitu atau apa? Oh, teu acan aya listrik pan baheula mah nya. Teu acan aya listrik ka Kelebihannya apa tuh, Kang? kahijina kieu ai masyarakat mah di mana wae nya kan hirup teh difasilitasi. Difasilitasi janten aya alam ya, aya alam. Terus aya makhluk di dinya manusia. Aya naon di dinya? Oh, aya tangkal awi. Nah, diajar memanfaatkan nu aya. Gitu istilahna teh naon teh alam berkembang jadi guru teh nya janten manusia tinggal di tempat eta pasti memanfaatkan kekayaan alam nu aya di dinya. Sapertos orang Sunda sami lah Pulau Jawa dugi ka Jepang Cina awi aya eta ge sami dimanfaatkeun. Naon make awi sabab aya. Di Eskimo bumi teu ngangge bilik da teu aya. Janten ngangge salju, ngangge es kitu nya jalmi mah kitu. Berarti itu juga salah satu cara mensyukuri anugerah alam Iya, Indonesia. betul pisan. Mohon janten Karekeun alot cerdas. memanfaatkan. Keren kan? Jangan Asep. malu-malu dong depan dosen aku ini. Asep. Iya, Mang. Berarti kan gini, alo tuh kalau di rumah di papi kan pakai magic jar gitu. Ya. Biasanya kalau lebih dari 1 hari tuh si nasi tuh terasa bau, terus jadi warna itu jadi kuning. Ya. Kalau Kayak boboko ongko itu ada dia. ini enggak? Maksudnya Tah salasna kieu nya di dunia ieu teh nya ari katuangan mah ulah dilamikeun. Tah, Di ayo urang. langsung bet. Di urang mah teu aya sih sakedik sapertos kere nya eta di poe nya. Kan kere mah kedah kami nya. Teknologina di poe. Apa upami asin mah di uyahan. Nya insya Allah kuat berabad-abad. Eta teh model pengawetan oge. Tah upami sangu mah teu. Sangu mah kedah naon teh sadinten eta gitu, sadinten eta gitu. Margi kan makanan utama pisan. betul, Ya, betul. teu kedah di teu kenging dilamikeun Tah gitu. gitu. Langsung Sehari ti tahun. sadinten disebatna teh sangu poe. Poe naon we ka ditu nama. Ya biasanya sangu nu enjing-enjing nya sonten ajake malah dugi ka enjing sangu kamari gitu kan kadang-kadang di poe nya. Da di bumi ge osok di poe ternyata kanggo manuk. Manuk mereka darinya. Aron disebutna teh. Oh, Aaron. Iya, tapi aron ge aya nu nikmat Auron. digoreng. Eta, Aduh. nyariosna teh auron. Tah, eta Auron Smith. Iya, tahu lah. Itu Aerosmith. Mang, kalau si Boboko yang punya memang asli kita, salah satu bentuk produk seni gitu ya, termasuk juga ya. Atau mungkin ada mohon. Salasna mah upami diaku yang Boboko asli Sunda yes ya, yes. I said yes. Ya. Yes. Duka Mang Jujun banyak tapi kieu. Yes. Salah juga yes. Yes, Itu yes. siga anang wae itu. Yes and no nya. Yes. Tapi di masyarakat anu
katuangan utamana sangu pasti gaduh oge wadah sarupa eta. Sanaos siga boboko kan pasti aya benten-bentena sakedik. Contoh mungkin Asia Tenggara tuh Thailand. Mohon Thailand, Vietnam, terus ke urang Malaysia nya, Filipina, Indonesia. Di Indonesia ge Sunda, Jawa, Bali, Lombok, anu taruang naon teh sangu garaduh wadah siga boboko. Mung namina sanes kan aya bakul, aya naon geuning nya. Tapi kantos ka Bali ningali siga tapi tos aya perubahan sakedik gitu. Jadi dina melengkungna, dina naonna, tapi rata-rata aya ciri nu sami, misalnya sami-sami ngangge soko. Soko teh foot kaki nya sampean. Apa tuh alo lagi Iya dong. iya. Foot Foot. kaki, footwear, pakaian kaki. Kaki pakaian. Ya. Foot ge ukuran, sabaraha foot cenah kitu nya, sabaraha feet. Mang, waktu Mang Jamal ini mengerjakan disertasi sampai ke Belanda, juga kan Mamang bilang bahwa ini tuh di negara-negara yang makanan pokoknya nasi pasti ada yang menyerupai boboko. Tapi Mamang pernah nggak bawa boboko sampai ke Belanda gitu, sampai ke luar negeri? Itu mau kantos di seminarkeun di Hong Kong. Tapi eta mah aseupan. Seminar di Hong Kong? Mohon perkawis aseupan. Aseupan ge sami sareng boboko nya janten produk tradisional nu tos teu diangge deui. Nu tos dipensiunkeun gitu ku ibu-ibu di dapur. Nya ngarang ge magic jar teh ya. Rice cooker gitu tah. Tapi itu mah nya mohon. Seeng aseupan Eta seeng. nya eta ge aya dongengna sastamanya ke bangga dongeng. Tah si bangsa abi ka Hongkong teh mung nalungtik kumaha carana supaya aseupan anu tos dipensiunkeun teh tiasa diangge di zaman kiwari gitu. Margi tos serba canggih lah, serba listrik. Nah, ternyata diulik abi kan orang desain ya diulik kumaha. Oh, ternyata tiasa jantan kap lampu. Biasa boboko mohon kap lampu. Eta mah aya hubunganna sareng sangu atau kitu mah? Kantos gitu nya kantos yen aseupan teh kapungkurna wadah nyepan sangu gitu. Sangu beas keneh disimpen di aseupan dina seeng nya. Tah eta teh numutkeun panalungtikan mah proses nyepan sangu teh minangka simbol kalahiran manusia. Simbol kalahiran manusia. Mohon. Terang dongeng nak. Tak eta dong. Sebentar, sebelum ngadongeng, boleh nggak kita nikmati Kavino Oh dulu iya, sama mangga. 5 Days Croissant? Iya, mangga. Tapi Mangga, Mamang Mangga. sisindiran dong. Lambat kudu sisindiran karena iya. Sambil menikmati. Dulu coklat juga sebelum Siap, nanti diceritakan dongengnya seperti apa, itu kan harus persiapan. Siap dulur coklat ya amang dek sisindiran ya sugan we lancar pokoknya mah. Kala alo disisa mah der kete omongeun deui. Kenapa? Ieu Mau kemana, hei? Meh katingali ya mah. Tadi dulu ditemenin dulu lah. Lamun meuli oleh-oleh Enya, kudu meuli jeung wadahna. enya. Lamun urang hayang soleh kudu getol ibadahna. Aduh, itu nah meni pas oleh kerah gini, untung masih latihan. Kunaon, lemes ya? Pas banget ini Reva kesini sengaja bawain minuman yang bikin on fire. Nah ini dia, yuzu isotonic. Kenapa seger? Karena yuzu isotonic ini mengandung sari buah yuzu dari Jepang. Yuzu isotonic bukan isotonic biasa. Iya. Dulur coklat masih keneh dina
Gua ranu ayeuna aduh mundel pisan. Kumaha? Ya eta unik. Unik. Sok kalau bisi aya pertanyaan sarak. Penasaran sok. Ya, mau lanjutin lagi. Barusan kan kepotong dikit lah Ya, kan sambil menikmati Kavino sama 5 Days Croissant. Ya. Ternyata kan kalau di Sunda tuh leluhur kita selalu ada sindir, sampir, silip, siloka, sadis, Ya. simbol, sasmita, sunyata. Ini apal pisan eta. Gimana? Halo sekarang Sundanya keren nggak? Nyata. Tah eta. Muda, nyunda, berbudaya. Tah eta. Oh. Ai sunyatana mah geus bener geus paham sunyata. Keren. Bener. Gokil ya. Ari nyata nah tah eta. Nih mau ditanyain ke Mang Jamal. Kalau Ya, tadi kan mangga. asepan tuh ternyata ada filosofinya, ada Ya. maknanya. Jantan kieu dongeng nanya, ngadongeng. Wawadahan tradisional tiasa ditalungtik di sababaraha sisi atau napi cara ta sim kuring ningali dina wilayah simbolik tadi ya, Ya, ke ya. filosofina. Tapan pare atau napi baboko teh proses. Tah proses upami di Baduy sawah teh di huma teh nya tah kakawitna di Baduy teh gaduh angklung. Calung angklung nu klasik nu tradisional nu sanes Buhun gitu ya. nya buhun. Abis teh naros gaduh angklung gaduh irah mah enak teu sagawayah cenah pas isukna erek melak pare di huma malemna wengina ditabeuh. Nah geuning kitu apan ngaek ngawinkeun. Ngawinkeun pan sok aya hiburan, aya organ tunggal, aya Mun dangdutan. ayeuna mah elektun nya. Mohon ternyata teh si horeng. Naon teh melak pare di huma teh eta teh simbol nikahkeun Dewi Sri sareng carogena, calon caroge itu suamina. Tah janten bumi di Tatar Sunda mah pamaget maskulin. Maskulin. Ya. Mohon tah si Dewi Sri ieu teh pare. Ya. Nah, dipelak, nah terus lami nya di huma teh nya biasanya huma teh kotak 4 persegi panjang gitu. Nah terus gitu panen pan diakut ka leuit. Ya, Nah. tempat nyimpen itu. Nya tak upami simbol urang we terus nikah teh can. Insya Allah. Oh insyaallah. Oke. Janten kieu upami nikah pan rumah tangga, tah leuit teh simbol ti rumah tangga gitu. Nya rumah tangga. Ai rumah tangga teh pan istri pamagat teh caroge istri teh pan sapatemon ya. Sapatemon. Apa itu? Ya. Sapa temon pokona mah aya lah ke urang guar eta mah beda deui. Sapatemon. Ya. Janten weh kakandungan. Tuh. Mengandung. Mohon. Tapi sateuacan kakandungan prosesna ge digambarkeun dina di saung lisung. Saung lisung. Halu sareng lisung Tah eta. nutu Simbol teh nya. Halu. mohon halu ya Halusinasi. sanes. Oh, bukan. Halu. Halu paranti nutu. Oh, yang ini. Bahasa Indonesia nama halu. Hana tinggalin tenten halu. Mohon bahasa Sanskerta napi arkeologi mah lingga dan yoni teh. Lingga dan Yoni. Oh iya. Mohon ya. romantisnya, Mohon lingga palus gitu ya yoni vagina gitu. Ya. Nya atau napi nya gitu. Tah terus janten beas. Proses nutu teh nya tina pare kulitna dipicen terus janten beas. Disimpen di pabeasan di goah. Goah teh gudang makanan tah. Janten eta teh simbol ti istri kakandungan. Ya, eta teh ngangge teori kieu. Ngangge teorina teh proyeksi organ. Janten naon wae nu didamel manusia mangrupakeun perpanjangan atanapi tiruan ti awak urang. Contoh upami urang wudu atanapi nyandak cai kan padangan teh kieu dijantenkeun wadah. Upami urang ngadoa nya ka Gusti kieu, ieu dijantenkeun wadah. Janten upami ieu teh simbol yen doa urang bade diijabah, janten di wadahan ditampi gitu. Janten kemah ngadoa nganyeuna karung meh ageng gitu dina tiasa. Enggak gitu juga konsepnya. Itu tanya terus sendok garpu ge ti ieu anu lebih canggih mah listriknya komputer itu teh sistem saraf urang mirip.
jaringan gitu. Iya bener. Begitu. Software teh otak lah jerona. Yes, betul. Hardware-na otakna gitu dah seperti gitu. Nah kadinya nya. Iya, ini ngobrol apa nih? Oh nya, terus kakandungan disimpan dina gentong pan teu mungkin kakandungan seumur-umur. Nya lahir. Nah, Lahir teh proses nyeupan sangu anu ngangge asepan seeng. Tah eta teh proses atau lambang ngalahirkeun. Seeng teh naon teh waruga istri si calon ibu, calon mamah. seeng ya. Mohon. Jadi kepikiran kalau waktu kecil kan belajar baca tuh kan misalnya Budi, ini Ibu Budi, ini Ibu Bu, Idi, ini Ibu Budi. Terus gitu kan. Kalau seeng jadi gimana ya? SSC eng ing eng. Seeng. Tiasa bebas. Ah, ini tuh seeng mah. Seeng. SEENG gitu nya. Eng ing eng. Siga ING gitu nya. SEENG gitu. Ini ngobrol apa lagi nih? Oh balik lagi. Ya, balik lagi. Terus kieu nya janten ai data sareng fakta mah aya. Tah cara nulis teh abi milari heula harti rupa dasar di budaya Sunda naon. Janten hartosna segi opat pan aya dina boboko teh nya dina sokona. Bentar. Boleh sambil dibawa nggak bobo? Emang ada boboko tadi? Anu mang teh milarian teh mana cik. Biar kalau ini ke gambar juga sama dulu cok ya. Sukana iya. Ya, mang Aduh, Neng Imas, Neng Iis. Ai boboko aya di dieu kitu? Tak aya. Di mana kira-kira? Di Pengker. Aduh. Hei. Itu ya mah nanyakeun boboko. Lee Min Ho suka sengaja ya mau cari-cari kesempatan. Nanyakeun boboko ngan sambil ngarayu. Iya nggak boleh gitu, atuh malu nih sama Mang Jamal. Nanti Mang Jamal kabita. Ya biasa pameget mah, Bu Moget, pameget, ngaheureuyan Bu Moget. Maafin itu Mamang tuh lagi ini puber. Puber ka 1000 kali katanya. Iya, dia mah hampir tiap hari puber. Iya ya. Itu bawa apa? Nah, Oh iya ke bawa punten. Aduh. Iya boboko. Iya, mangga. Tah gini anu mang ieu teh da kadang mah salosin ieu teh. Nya hiji we heula nya. Sakali di mah gampang. Mohon ke uang dongengkeun. Caten ieu boboko teh bagianna teh dua nya ieu wadah, ieu teh soko teh saka teh kaki nya. Teh sakedap ari ieu awi atawa napi kai. Taros we cobi. Henteu maksudna aya nu ku kai Ini dua orang yang mohon. ngobrol, saya jadi yang bingung gimana. Ke Bandungannya. Ieu teh boboko tapi ieu mah sigana boboko milenialnya jadi Kekinian nya. mohon kekinian. Ai nu kapungkur kumaha kitu? Memang ieu teh henteu gendut kieu, janten ramping gitu nya. Tapi Obesitas. mohon obesitas. Kurang kardio, zumba harusnya. Nah, tapi ieu teh tina segi bentuk mah nya ieu kan buleud tuh nya. Nah, buleud terus ieu teh upami ningali bentuk dasarna teh juru tilu segitiga nya. Jadi tiga kan imah gendut kitu nya anu aslina mah lurus gitu tas. Jangan gendut, Mang. Naon atuh? Cabi. Oh nya sabi boleh lah gendut. Tah terus handapna naon teh pasagi. Tah ieu teh tiluanna teh ngangge ngagunakeun tilu rupa dasar nya kan di matematik ayanya 3 rupa dasar teh di sini jelas arsitektur bujur sangkar, lingkaran sareng juru tilu. Juru tilu teh bahasa Jerman mah segitiga. Oh, ai manawi teh juru tulis. Juru tulis mah tukang nulis. Iya bener, episode ini dua orang yang ngobrol saya yang bingung gimana. Kami juru tilu teh Itu berarti dalam Sunda tuh kan selalu ada tritangtu. nya tritangtu Itu yang kita dimaksud ge tiasa tapi tritangtu salah sahiji ti makna tilu eta. Nah, sistem tilu gitu nya. Aya upami alam kan dibagi tilu gitu nya dunia anu tengah teh tempat urang teh dunia naon teh pancabuana teh nya anu luhurna buana nyungcung tempat pangeran gitu urang buana panca tengah terus nutos maot buana larang. Nah eta ge nyambung ka naha imah Sunda panggung sabab Eta nya. teu meunang napel dina taneuh. Naon sababna taneuh mah tempat nu geus maot. Naon sababna teu meunang make genteng sabab genteng bahanna taneuh. Taneuh mah pikeun nu geus maot. Tuh, ya aduh. Wah ini nyambung ke Ya, sini tah, juga. ini balik deui ka dieu. Luas ternyata Sunda. Naon sababna aya buleud nya sarasna makan di Sunda teh aya tolombong terang nya. Tolombong makan buleud we. Leres. Handap tos we praktis. Nah, sangu wadahna teu siga kitu. Margi pan ari sangu mah katuangan kanggo urang nya. Kadah kanu ngeusian janten kedah higienis.
higienis teh naon? Higienis teh jadi naon model naon. Higienis teh kira-kira bersih tina kokotor gitulah nya. Pargi eta ieu pami disimpen ieu kan tanah aya kuman aya naon gitunya tah janten aya sampeanana aya sokona janten ieu insyaallah terlindungi. Mohon gitu tah nya. Lami jadi si kuman bade kalunguna teh capek tapi kabur capek janten baru pami baseuh naon gitu nya gitu. Tah rupa dasar di budaya Sunda teh aya saminya segi opat atanapi pasagi juru tilu segitiga sareng lingkaran eta gaduh makna. Tah apa itu? Tah maknana teh geuning di paribasa sok aya hirup kudu masagi. tah. Janten ieu teh tidinya. Ucap, tekad, lampah, nyurup, eta teh Nya. masagi. Jadi ari aloma lain Halo, gila, gokil. Hirup kudu masagi. Ari aloma lain masagi. Apa? Masalah. Cenah naon alok? Asal Masagi. kaselesaikan we. Janten masagi teh artina hirup kudu saimbang. Tah eta. Kasep beunghar pinternya soleh. Gue banget itu. Amin. Itu nya masagi seimbang sadayana nya. Hade sadayana. Tah terus upami juru tilu atanapi segitiga kapendak ai kapungkur mah nya kanu jomblo teh tara saklok ira kawin kapan nikah tara sepuh kapungkur mah ira ka bale nyungcung. Tah. Oh, ini juga sama kayak waktu Kang Ocha ya kesini. Ira ka bale nyungcung teh masjid soalnya nah gitu sabab suhunan atap nu pangluhurna segitiga amun ditinggali ti sasisi gitu kan nyungcung. Insya Allah lah, Allah secepatnya. Bentuk nama siga piramid gitu kan. Nah, gitu. Jadi along ke ditanya teh irah ka bale endah. Bale nyungcung. Upami ulah ka bale watangan mun eta penjara. Itu yang 3. Ya, eta hartosna tempat suci, masjid kan tempat suci. Iya. Nah, malah di Baitullah gitu kan, rumah Allah dan sebagainya. Tah, terus jadi buleud gampang. Aya dina paribasa niat kudu buleud. Yakin, percaya, tungtungna iman eta mah kan. Nah, niat kudu. Jadi tenten dirinya dihartoskeun rupa dasar teh kapendak tina bahasa. Tina babasan jeung paribasa. Naon sabab ti bahasa? Sabab bahasa mah sapertos gudang budaya. Hiji bangsa gaduh budaya naon tinggal ya bahasana gitu nya. Di urang teu aya salju. Ya. Tapi gaduh bahasana. Ternyata cenah aya harus eta teh di bahasa Arab. Tina Seljuk nih aya bangsa Seljuk, bangsa Salju. Aslina mah teu gaduh. Soalna naon barangna teu aya. Mun barangna aya di jarian urang pasti ngaranna aya. Gitu. Nya nu gampang mah ayeuna laptop, komputer, HP eta ti sebutan batur dianggap we ku urang lagi aslina urang teh aya. Tapi ai jojodog mah asli urang enggak aya. Jojodog nya. Mohon jojodog teh parat dicalik anjing dog. Aduh, bukan berarti ada dognya berarti tempat duduk anjing. Nah berarti Mang Jamal kalau secara keseluruhan Boboko itu memiliki makna atau filosofi apa ini? Ya, jantan iya. Ini keganggu terus. Astagfirullahaladzim, Mang Jamal bentar. Ieu naon? Aduh. Ini lagi. Milarian belut, sarang dinosaurus. Mana aja dinosaurus? Di sini mah steril, nggak ada. Katingannya ngaplak di siga sawah. Ini sanggar Mamang, sanggar pojok NJP. Lagian kakinya awas dong. Nah kumaha? Prim atuh amankeun heura eta kumaha? Ieu isin aya tamu. Aya tamu ieu. Ini udah, jangan kesini-sini lagi, ya. Pokoknya nih. Tadi kan alo atuh ku amang dibikeuna. Nih. Asli teh. Kembalian. Udah dengar. Jangan sini lagi. Ini kan lagi ada tamu ini. Ada dulu coklat ini. Mang Jamal. Ieu sanes sawah sanes. Nah, hanya teh. Suka ini jadi Joshua sekarang. Tar dulu. Pakai sendal capit, yang satu swallow, yang satu skyway. Salah lagi. Main di sana. Nah kumaha eta jeung ngeueuh lampuan deui. Prim. Teu hurung ngeueuh lampuan deui kumaha? Enggak tahu ya tadi juga ada mah tiba-tiba panas nih orang.
Wargi. Wargi, Mang Jamal. wargi. Mohon. Aya kelainan meureun eta. Dinosaurus, nenanan belut, jadi disangkaran sawah orang kecil. Tah eta meureun simbol urang ayeuna teh eta meureun. Mohon, jantan mohon. Eta teh wargi Mang Jamalnya. Mohon wargi. Wargi. Aya kelainan. Sadayana ge kedah aya kelainan Tah eta supaya beda. supaya aya kelianan. Ya. Itu orang ini yang ngobrol bener. Saya pusing sumpah. Mang kita lanjutin lagi aja, Mang. Mangga, Nih, maaf ya keganggu Mohon, terus mangga, nih. mangga. Jadi filosofi atau makna dari Boboko itu adalah Ya, karena margi ieu teh wadah sangu nya, rice ware gitu tah. Ari sangu teh pan di budaya urang mah budaya tradisional di Pulau Jawa di Asia Tenggara pokoknya makanan pokoknya sangu nasi beras aya Dewi Sri, you know. Yes, I know. The goddess of Sri, si Dewi, si naon. Yes, good. No. Kira disetel heula teh kasunda deui. Tah eta teh janten si pare bea sangu teh kan simbol Dewi Sri. Dewi anu ngurus kemakmuran pare. Janten kumargi eta wadahna teh di hade-hade. Di hade-hade. Kedah hade, kedah mulia. Di Ya, pusti-pusti. mohon dipusti-pusti. Ongkoh kan itu ketuangan utama. Ya, ketuangan utama. Anu ya orang tumbuh gitu nya makanan utama. Tah terus kumargi kitu maka wadah tadi ieu teh si Boboko teh ngangge 3 rupa dasar. Di nu sanes mah teu aya. Misalkan di huma mung kotak unggul nya. ya. Teras di saung lisung teu aya juru tilu. Teu aya sadayana kotak sareng buleud. Buleud teh kan lambang eta naon teh Pelawangan Payun. Ditutuk gitu kan. Tah teras ieu buleud nya teras ieu juru tilu atau segitiga ieu kotak. Diangge sadaya di Boboko. Waduh, ternyata maknanya. Naon sababna? Sebab ieu wadah Dewi Sri. Iya. Sangu teh kan Dewi Sri. Kedah dihormat, kedah dihargai gitu. Naon sababna ari mana pikeun urang mah urang kedah ngadamel kahadean. Terus urang kedah bener gitu. Margi upami urang yang bener atau upami urang bener batur ge ngabenerkeun urang. Tentuan bener gitu. Mangku urang tah ieu. Ternyata maknanya Kinten-kinten kitu nya tah janten urang kedah nyaah ka batur, tapi samemeh ka batur ka diri urang heula. Ya kebanyakan nu jomblo kitu punten nya. Sayangi dulu diri sendiri nyaah urus heula gitu loh, sing wangi, sering mandi gitu, sing kasep gitu. Nyaah nu sanes sih pan jadi nyaah oge. Oh, tuh gitu Mang Jimbot. Ya. Pasti kepikiran, udah gak usah dipikirin Mang Jimbot. Ini luar biasa maknanya dalam sekali. Mohon. Tapi kan di zaman sekarang ini, Mang, Ya. kita kan tahu ya kalau di rumah-rumah tuh jarang sekali ada Boboko. Mang punya ide nggak biar atau gagasan tuh gimana caranya? Ya. Bagi anak-anak milenial tuh bisa Ya, beralih mohon. gitu. Saresna ada orang-orang mah kreatifnya seueur di upami di rumah makan Sunda sos aya Boboko nu didamel alit kanggo 2-3 porsieun jalmi gitu alit. Tiasa oge ieu teh nya ukuranna pengrajin kreatif pisan janten ngangge kanggo wadah buah-buahan naon gitu tiasa gitu. Janten inovasi tapi inditna atau berangkatna tina Boboko ieu. Tiasa abdi ge kantos ieu teh dijantenkeun lampu upami didesain mah lampu standing lamp, lampu nu ngangge beusi janten gitu tah. Tahu nggak standing lamp? Hafal atuh. Tapi plur lamp Standing gitu lamp. Jadi gambarna aya nya. Ya, jadi di lem. Standing di lem. Bukan. Aing Ini geus Biasa, tahu. lampu Pak. berdiri loh yang di pinggir-pinggir di pojokan. Standing lamp party. Ya. Nah ini bentar-bentar, ada yang nanya nih. Dulu nggak kelihatan. Nah ada solusi lain ketika keberadaan pengrajin Boboko. Emang mulai punah gitu pengrajin Boboko? Sebagian mungkin aya tapi di tempat-tempat teh ada aya 2 karakteristik pengrajinnya. Upami di Baduy mah biasanya karena pada melan utama ngahuma. Janten upami eueuh ka bumi tah ngisi waktu da orang zaman baheula mah atau nabi jalmi tradisional mah kreatif tara nganggur. Jadi bari ngalanggur teh Nah, eta nyadar we. Nah dulu, ongkoh orang dulunya gitu. tidak nganggur, tapi kalau lagi nganggur gini. ya janten Lagi nyantai lagi nyantai. Oh, iya. Mohon Nyalsek, tara
nya kadang-kadang aya ngadaweung matak aya kalimat lagi berarti osok ngadaweung. Ngadaweung. Ngadaweung teh nongkrong gitu bahasana. Tapi eta mikir sebenarnya namanya. Ngisi waktu teh biasana nganyam naon. Tara anggeus sadin teu enjing deui gitu. Aya nu kitu. Tah ayeuna mah karena aya unsur ekonomi nah aya pengrajin gitu. Nu full time ngadamel ieu gitu. Di Raja Polahnya di wilayah Tasik sareng sajabina. Tadi di Garut ya ya mohon di daerah Selaawi. Mohon namina ge Selaawi nya Selaawi teh aya 2 awi tadi selana gitu nya in between bambu gitu. Bahasa Inggris eta mah nya ngartos. Nih, Mang dosen aku lihat gimana? Gokil. Abdi rada ieu lanang. Insil bambu naon. Mang Jamal, ini kan Mang Jamal selaku dosen desain lebih tepatnya tuh jurusan apa sih, Mang? Desain interior. Desain interior. Jurusan suci. Jurusan ledeng. Cica Ciro, Cicaheum Ciroyom. Mang ini kepikiran nggak ada inovasi gitu kalau Boboko mau dibikin apa gitu? Mohon. Saresna ayanya karena teu aya pakem, teu aya naon teh semacam standar kedah kieu teu aya. Teu aya mung kapungkurna ieu wadah sangu teu kenging di nomor kana sirahun gitu nya. Karena itu kan tadi sutradaranya Om Injuk yang minta dimasukin Boboko ke sini. Ya, karena masyarakat kapungkur kan ketat kena adat yen ieu teh wadah Dewi Sri, wadah sangu. Janten itu sebenarnya ajaranna teh naon teh kedah adil, adil teh nempatkeun sesuatu dina tempatna. Ieu wadah sangu lah dipake topi. Gitu. Tapi kan kalau buat kebutuhan segmen boleh lah ya. Upami kapaksa mah kahujanan teh aya naon aya bobokonya kieu we kitu nya. Tapi eta mah emergensi. Emergensi gitu nya. Gitu tiasa gitu. Tapi tah ayeuna inovasina saresna mah nya abdi tos ngawitan mung teu acan naon teh teu acan diproduksi seueur mohon janten ieu teh diangge lampu nya tiasa oge kanggo wadah-wadah sanes. Teras deui pan aya gerakan green design nya desain hejo gitu nya. Teras maksudna mah ramah lingkungan. Ieu kan upami dialungkeun engke rusak teh hilang seep tapi plastik mah ratusan tahun cenah. Betul, nah, gitu. betul. Ya. Oh, ini. Mohon. Tah eta. Mohon. Mohon penting akil panenya. Mohon. Aduh seungitnya. Ya, mohon. Tenon. Ya. Waduh. Ya. Diwajibkeun. Duh. Ya, lingkungan ya dan pasti untuk menggerakkan roda ekonomi. UMKM. Nah, naon UMKM teh? Usaha maneh kumaha maneh. Tah lain. Umkem. Nah, kabayangnya aduh. Ya. Terus aya nu unik dina proses ngakeul. Ngakeul teh saresna mah koordinasi saraf. Karena anu hiji kieu, anu hiji kieu. Hese eta teh. Oh ya? Karena otak kedah koordinasi dua kegiatan. Hese, sok we ieu ngageber, ieu kieu anutan biasa mah otak lieur itu nu hiji kudu kieu kan otak hiji nu ngaturna ieu kan. Oh, makanya waktu kecil suka ada yang gini, bercanda gini nih. Nah, eta. Gini kan? Ayeuna mah geus moal arapaleun, da ayeuna mah teu diakeul. Ya, eta teh koordinasi saraf. Ya, matak lamun teu ngakeul aja ngakal eta teh. Moal. Mun teu ngakal moal ngakeul. Nah, ini yang bener kayak gini. Mun teu ngakal mah. Sabenerna mah bahasa Ciamisna mah no pain no gain. Nah, eta no happy nya. No pain no happy. Eta geuning. Jadi mun teu ngakal moal ngakeul jeung mun teu usaha moal bebenangan. Ini dua orang debat biarin aja lah udah. Ya, pokoknya, waduh amang mah sono pisan lamun dina Boboko sanguhaneut terus tadi dina tetenong tah geus pinuh dibikin ka batur. Nah, bahkan osok ka rumah makan Sunda. Tanya. Oh, biasanya rumah makan Sunda sabisa-bisa kudu bisa ngarage parabotan tradisional. Margi hari barang tuang teh nya bahasa anu sadayana mah barang hakan. Nah, eta nya kadaharan. Sadayana kadaharan. Makan-makan. Mohon margi di Sunda mah anu perlu teh suasanana, atmosferna. Jadi imah Sunda mah lain imah Sunda kieu tapi habitat
kudu aya balong, kudu aya sawah, kudu aya kebon, selain bangunan arsitektur khas. Eta Sunda gitu loh. Tentu nu makan Sunda ge parabotanana anu karieu geuningnya aya terus sok diusahakeun aya balong, aya laukna saageng-ageng lauk ya tah. Eta teh karena laukna saageng-ageng lauk. Mohon tadi abi bade nyarioskeun laukna saageng-ageng bagong tapi teu mungkin ya. Sapirang ieu nya. Sumpah. Ini udah ini episode yang paling absurd menurut saya sumpah 2 hari ini. Ini mungkin Mang Jamal ada ini enggak apa kalau aku selalu bilang tuh pepeja atau apa bukan pepeja? Oh iya naon teh sehingga Kesimpulan atau apa bahasa Sundanya? Kacin dekanan. Nah, ayo. Kacin dekanan teu aya. Janten kieu nya abdi mah simkuring abdi aing aing ge ari budaya teh kan bergerak. Nya upami teu bergerak mah batu. Aing manawi teh batu ge kena banjir. Oh tiasa tapi ngetem heula eta ge. Nah, udah biarin aja. Janten urang kedah ngawayahnakeun. Yen aya budaya nu tos teu luju jeung zamanna. Etanya. Mohon zaman Firaun kapungkur ngadamel piramid ternyata jang kuburan teh ternyata lain jang nanaon. Heeh. Ya piramid sagede-gede pas diteliti ku arkeolog geuning kuburan dieu teh gitu nya. Eta kan mubazir atuh kuburan mah kitu-kitu teuing nya. Tapi mohon maaf ini kita jangan gibah, jangan ngomongin orang yang udah nggak ada. Oh, coba ratusan tahun yang lalu ya sebelum Masehi. Ini apa ini kesimpulannya? Ini apa bingung ini? Janten kesimpulanna mah kieu nya naon anu urang piboga miliki karuhun urang anu masih bermanfaat hayu urang angge gitu. Karena urang kedah yakin nenek moyang urang basa urang nama karuhun ya karuhun teh sarakti palinter. Gampang nama kieu we. Urang cenah dijajah Walandanya, cenah da abi mah can lahir harita. Tah nepi merdeka orang Sunda aya keneh teu tumpur teu leungit gitu. Artina naon orang Sunda gaduh daya tahan, gaduh surveillance. Ya contoh Indian. Indian kan benten jeung bangsa urang. Sami-sami dijajah gitu loh nya, tapi urang mah bisa karena mungkin kebudayaan urang langkung gitu nya. Urang harita orang Sunda teu memberontak gitu nya dugi ka mungkin ku Walanda ditembakan seep misalkan orang Sunda henteu. Artinya orang lentur siga awi tali. Nah nya Belanda kayaknya kitu tuturkeun. Akhirna urang merdeka tinggal urang ngawangun tapi nya eta urang teh sadaya bangsa ge perlu identitas. Tah jeung Gusti Allah pangeran tos masihan naon teh kekayaan alam pake eta. Anugerah alam Indonesia. Nya pake eta gitu. Cuman nya tong hilap jaga kelestarianana gitu. Ulah nepi ka beak gitu. Aduh, gitu geuning ulur coklat. Aduh. Kacida mundelna tapi geuningan naon teh kapanasaran urang teh. Teh masih penasaran teu? Masih. Nah, tapi nanon oge kan kauger ku waktos. Mohon kelanya. Mohon ke punten itu siga paur hujan. Abdi mau lami-lami paur hujan itu tapi Bang Jamal upami hujan mohon mangga itu kenteng kedah dijahitan dah badai hujan mangga mohon ini jajab ya sama ayo Mang ini sepatunya mau oh mohon sepatunya mau dipakai dulu mohon mangga atur nuhun ayo Jamal terima kasih banyak ya informasinya ketemu lagi Mang Sampurasun rampes tah gitu alonya. Dan sebenarnya mah betah urang teh ngobrolkeun nu aya hubunganna jeung Sunda teh betah. Kang Junjun, abi mah merinding sia. Kenapa, Mang Jimot? Yang ngeunaan boboko ke zaman baheula. Tuh. Matak tadina merasa yang balik deui gitu. Dahan boboko. Oh. Jadi wah luar biasa. Luar biasa. Ini yang luar biasanya juga ternyata sekali lagi Nayaga seragamnya sekarang baru ya. Pakai polos shirt NJP. Wah. Oke lah, nanti pokoknya Alo sama Dulu Coklat juga mau kepoin Instagramnya Napak Jagar Pasundan. Soalnya di situ banyak banget official merchandise-nya. Nah, eta. Ya, keren. Oh iya, keingetan tuh sekarang. Cece dari tadi nungguin. Kan mau ada Dulu Coklat. Terus kan kudu ditanyakeun eta boboko kumaha kitu nu Mang Jamal. Nya. Oh iya ya. Nggak apa-apa kalau masih dipakai nanti sama Alo dikasihin ke Mang Jamal. Karunya bisa Ya, dorone. sekarang mah kita sindiran lagi. Tuh, biar kelihatan sini. Alo ku alo lah kali-kali. Oke. Jelas sok. Siap. Alo sekarang ya. Nya. Yang enakeun nyanya ya. Nya. Si Nana jeung si Anggi Nya. geus lari nyeri tutur.
Tuur. Hah? Nges lari nyari tuur. Oh iya. Baikkan lagi ya. Nya. Oh, ya. Sanajan jarang panggih, Nya. hate mah moal kabatur. Nya. Sampurasun, dulur coklat, di mana wae ayana, wilujeng wayah kieu. Tangtosna tepang di sareng simkuring, Reva Widi, dina gelaran anu hebring anu luar biasa, pojok NJP ngubaran, ngeguar budaya urang. Nah, minggon ayeuna, urang ngeguar naon? Aya sanggar anu spesial, ieu sanggar dongkapna ti Kota Subang. Sanggar Wai Talatah. Urang langsung ngobrol wae. Sampurasun. Rampes. Aduh, abahnya, biosnya aku abdi di sahur abah bios. Bios. Daripada om kan? Cobi abah, mangga tiasa langsung disapa dulu dulur coklatnya. Dulur coklat, hatur nuhun pisan kanggo ka coklat kita. Dina dinten ayeuna parantos aub gabung sareng coklat kita. Nah, leres. Pojok NJP ngubaran. Pojok NJP ngubaran. Betul. Itu leres sanggar naon cobi Kang? Wai Talatah. Tah, gitu ti Kota Subang leres. Bilih lepat abdinya, isin pami lepat mah. Itu yang ageter seleres nama itu. Ari ngageter teh kumaha nya kunaonnya? Apakah itu tanda cinta atau napi naon? Bukan. Oh bukan. Sanes. Sanes eta. Oke atuh. Ieu Abah urang ngadongeng aya nama urang ngaguar sanggar Abah, Sanggar Wai Talatah Kota Subang. Ieu dulur coklat anu panasaran nya, urang langsung ngobrol wae. Abah teh jenengana aslina? Wawai Setia Erawan. Wawai. Oh, saya tahu. Kenapa Wai Talatah? Ya. Panginten dibantun tina ujungna. Nuhun. Panginten pondokanna. Tungtungna pangintennya. Panginten Wai Talatah. Oh, janten sugan simkuring teh Wai Talatah teh dicampur dikombine bahasa Inggris sareng bahasa Sunda. Henteu oge. Oh, henteu nya. Kenapa Talatah padahal sanesnya? Leres, Oh, leres. mohon. Tah, Abah Wawai. Ieu nyalira ti sanggarna sebagai apa? Abdi kalaresan sebagai ketua pimpinan. Pamimpinanya. Pamimpin. Mohon leres. Kumaha teh kalebetna di sanggar? Di sanggar teh panginten kegiatanana aya nari oge di kawit Yuswa panginten 5 tahun dugikeun 5 tahun. SMA dugikeun ka perguruan tinggi oge. Aya kalebet didinya. Tah, jenisna anu diusung anu dicandakna naon tah? Jenisna teh panginten seni pertunjukan. Terus oge nya tari-tarian, oge nampi oge upacara-upacara adat, galuraan. Oh, mohon leres. Sapertos lengser pangintennya. Sumohon, Oh, gitu. Ari ngadeg ye, ngadegna ti tahun sabaraha? Ngadeg teh kaping 11 Maret 2000 genep. 2000 genep. Leres. Ah, tos lami atuh pangintennya. Alhamdulillah. Nah, dulur coklat ini Sanggar Wai Talatah teh kantos ngiring oge sareng kegiatan napak jagat masunan tahun kapengker. Tah, Abah sok mangga ngadongeng kumaha prosesna Abah tiasa ngiring pangna sareng napak jagat pasundan. Panginten dongeng nama ti kawit aya uleman, panginten ti jarum atau ti coklat kita. Ngemplokeun para sanggar jumlahna teh 35 sanggar. 35. Mohon tapi anu kalaresan anu kapilih teh Nu kacandak mohon. ti Jalan Cagak, teras ti Subang Kota oge aya nu ti Singa Ubrung. Oh, mohon leres. Singa Ubrung. Leres. Berarti waktu kamari tahun 2008 teh Akang oge Abah oge nya ngiringan tina Gunung Catur, Lembur Kuring leres, gitu nya. leres. Kamonesan hiji 2 sareng pagelaranna langsung. Leres. Kumaha tah Kang? Aurana kumaha tah karaos dugikeun ka ayeuna teh? Alhamdulillah aurana panginten kaangkat nami Sanggar Wai Talatah teh. Leres. Sareng tina prosesna oge langkung kumahanya langkung eueuh pisan tina prosesna ieu oge
Panginten Janten hiji kabagjaan hiji panginten ya. kabagjaan kanggo pribados oge kanggo ka sanggar Waitalata henteu tangtos oge panginten ieu teh mangrupi hiji sanggar anu kedah di ieu ku di rungrung panginten ku kuno sanggar-sanggar sanesna. Leres saling mendukung. Leres berarti karaos dibikin ke ayeuna nya alhamdulillah. Tah kumaha ieu rojongan ti pemerintah setempat saya atau napi kumaha? Saya pisan rojongan nya ngahatur nuhunkeun ka Bapak Bupati Subang nu parantos ngarojong oge kanggo ka Kepala Dinas Pendidikan dan Budaya eta tangtos antusias pisan nya khususna kanggo ka warga Subang. Alhamdulillah. Umumna kanggo warga Subang khususna kanggo ka rojongan ti para Bupati oge sareng Kepala Dinas Pendidikan dan Budaya. Alhamdulillah. Yeuh ayeuna mah urang saalit ngadongeng ieu naon cenah namanya teh pengalaman. Nih abang abahnya punten janten abang. Abah selama 2006 dugikeun ka deunget ayeuna ieu. Kantos teu nuju tampil terus aya insiden atau napi kumaha tah? Kalaresan teu acan mendakan pisan insiden anu kasebatna leuwih nya langkung insidentil gitu lah pangintennya. Teu acan kantos mung aya sababaraha panginten kajantenan sapertos tina nampi galura teh teu aya nini. Teh nini janten ku Aki. Mohon ku Aki. Kadang-kala ai ninina ka mana tuh? Ninina nya panginten Gegero. Terus kalau rasanya nganggo tukang surabi, wae ku abdi teh. Dicandakan. Kersaeun pisan. Saya. Terus mah. Nya pengalaman-pengalaman eta panginten nya alhamdulillah pengalaman ti 2000 genep teh abdi panginten nampi event-event sapertos ka dongkapana kasumpinganna wakil presiden. Alhamdulillah. Nah, terus oge aya event-event anu sapertos di dunia pendidikan. Abi oge ngiring aub gitu di dunia pendidikan teu kalangkung oge di dunia pariwisata nu karituna. Tah eta penting pisan nya margi ku kesenian urang tiasa naon cenah teh janten ka masyarakat teh bisa ningalikeun tiasa ningalikeun yen urang Sunda teh aya keneh gitu nya leres nya Kang nya. Tah gitu. Ya ti kawit Abah sareng sanggar Waitalata ngiring tergabung tahun kamari sareng pojok NJP sareng NJP-nya leres eta kumaha karaosna kana sanggar. Alhamdulillah panginten imbasna ka sanggar teh langkung ageng. Langkung majeng. Langkung majeng tina perkara oh gini bisa henteu urang teh lebet ka NJP tah aya aturan hoyong-hoyong karena itu ayeuna teh. Janten dipacu gitu nya. Dipacu we ku abdi teh ku kegiatan-kegiatan senina gitu. Mohon. Ya alhamdulillah anclup ka NJP. Anclup? Diangkat deui teu? Diangkat deui. Diangkat deui. Pilih kaos teh nganclup wae Akang. Nya panginten teu lalep. Terus kumaha? Eta pengalaman anu eta event-event nu sanesna nyalah alhamdulillah panginten apami diwangkongkeun dicaritakeun mah. Mohon. Panjang pisan gitu. Tapi kantos teu tampil di luar daerah, sapertos misalkan di luar Jawa Barat gitu? Alhamdulillah panginten di Penas Petani Nasional, abdi di Petani Nasional di Kalimantan Timur, di Palembang, oge di Surabaya. Masya Allah. Eta nampilkeun naon, Bah? Eta nampilkeun masalah pertanian. Pertanian. Perkara pertanian. Tarina atau napi naon tah? Tarina aya tari panginten tari panen. Terus oge aya tari tani pangintennya. Tari tani nyambutna tatanen teh kumaha sih. Tah gitu. Alhamdulillahnya berarti aya kamajengan leres saestunanya. Tah ayeuna mah saurna Abah teh bade nampilkeun perform anu amazing. Leres teh? Leres. Pasian bocoran ka di luar cokat coba. Kumaha ieu performna naon anu bakal dicanakeun? Panginten tarian boboko. Boboko? Mohon tarian boboko. Anu sakumaha. Boboko anu kangge ngumbah beas? Kanggo ngumbah beas. Mohon diisikan gitu kan. Diisikan leres. Nah, itu tiasa janten properti tarian. Oh gitu, dulur coklat. Terus kumaha? Nya panginten gerakan-gerakanana khusus panginten nyirikeun ten ieu teh ciri khasna Kota Subang. Boboko teh. Aya oge panginten sakedik-sakedikeun kontemporerna panginten. Kontemporerna leres. Nya anu paling utamina mah gerakna
di Bantun teh panginten di gerak-gerak ciri khas kota Subang. Oh gitu, jantan penasaran. Abi lah, ari aransemenna? Aransemenna Laguna? karasan Dibantos? nya panginten koreografer ge dibantosna ku Pap Gondo. Pap Gondo. Pap Gondo terus ku Siapa ya? Purana. Pap Gondo anu dutanya, duta JP Mun. Terus panginten ku Kang Ega Robot. Kang Ega musikna Robot, aransemenna. mun, alhamdulillah. Terus oge dibantos ku pun anak nyaeta Sigit Febrianto. Dibantos oge ku abdi, ngalangkungan doa. Ah, Tah alhamdulillah. gitu. Amin, amin. Margi ayeuna ku abdi pamit teu didoakeun, abah bisi deg-degan. Mohon. Deg-degan teu naonnya, gemeter. Gemeter. Abah atos siap? Siap. Tapi ulah waka. Mohon. Margi abi aya keneh ieu. Aya keneh pertarosan. Leres. Ieu dulur coklat anu aya di Sabunuran Subang, panasaran kumaha tarina nyanak boboko atau napi kumaha bentuk tarian atau kesenian ti Sanggar Waitalata. Nah, abah ayeuna bagianana, bagian abah sok mangga. Bade ka mana ninggalina ieu? Pami dulur coklat hoyong ninggal, ka mana ninggalna? Leres. Pami anu di Subang hoyong sumping atanapi nu di Kalimantan di Jugjug tebi-tebi oge, ka mana cobi tidinya? Ah teu kedah panginten. Ngalangkungan panginten IG Sanggar Seni Waitalata. Waitalata. Oge ngalangkungan Facebook oge. Facebook? Mohon. Buku Rarai? Mohon buku darai. Buku Rarai naon Kang? Panginten Sami. Mohon. Waitalata Facebookna dulur coklat. Mohon. Instagram atau tah YouTube. Tah dina YouTube oge sami panginten namina Sanggar Seni Waitalata oge. Official. Mohon. Cobi. Mohon. Official. Wis. Suka ya abah nu kieu teh. Abah ngongoraeun gitu nya. Ulah ngora kokoloteun. Mohon. Hese icalna. Janten gitu nya. Nya janten tah kangge dulur coklat, Instagramna Waitalata. Terus Facebookna Waitalata. Terus Sareng YouTube-na Sanggar Seni Waitalata oge. kangge official. Official. Paten lah suka kalau kayak gitu teh. Kayak gitu dulur coklatnya. Abah pamit gitu mah satu lagi dari saya. Ya. Pesan Abah salaku pelaku seni ti Subang. Pesan kangge Sanggar, harapan kangge Sanggar khususna umumna tangtosna kangge seluruh pelaku seni di Jawa Barat. Mangga. Panginten pesan ti abdi mah khususna panginten kusaha deui upami teu ku urang anu bade ngaronjatkeun tina perkara seni ieu atapi tina budaya ieu. Tah panginten nya umumna kanggo masyarakat Jawa Barat, kedah soson-soson, kedah leres-leres panginten ngamumule kana seni budaya urang. Tah panginten kitu. Leres. Alhamdulillah. Tata dulur coklat cenah hoyong terangan ari alamat langsung na ka mana alamat langsung? Alamat langsungnya panginten kalarasan di Blok Padasuka RT genep 7 RW 11 Kelurahan Cigadung. Gitu dulu coklat. Terus jelasnya mangga kin tiasa ditinggalnya tah dihandap gitunya. Abah mangga atuh tiasa siap-siap heula. Mangga. Bebenah dulu. Mohon. Mangga. Sok, mangga hatur nuhun pisan Abah. Sami-sami, Kasumpinganana sareng mohon, reng-rengan mohon. mangga. Mohon. Sakitu dulur coklatnya. Penasaran sapertos abi sami penasaran ngangge properti boboko kumaha narina urang langsung wae tonton tantosna sareng Sanggar Waitalata ti Subang di pojok NJP ngubaran ngaguar budaya urang.
Sanggar Waitalata. Kota Subang. Iya. Mantap. Eta nu dijuruk. Tari Boboko. Di sini nggak kelihatan. Iya, anu anyar. Tari Boboko, tari cukil. Tari Boboko memang gokil. Iya tuh, bilang dulu kalau mau pantun. Aku juga punya Balas, pantun. balas, balas. Awan. Pada hari Minggu pergi ke kebun binatang. Aduh. Cakep. Lihat kiri kanan banyak jerapah. Cakep. Ada dulur coklat kita dari Subang, Sanggar Waitalata. Meni panjang ih. Sekali we berang balas teh nya. Jangan Sampai jadi banyak. orang pendendam. Itu, Ya abdi mah. Allah yang membalas. Ieu mah teh kabalas pantun. Oh Sok atuh sok naon karunya Sini atuh naon. biar kelihatan. Kacitatah, kacipatah. Cakep. Waitalata emang tepat. Mantap. Tepat maksudnya mah. Oh, aduh, Ya, Bang. maafin ya. Oke. Memang suka gitu kalau kakek Ya, aku. aduh hapunten nya. Bisi ieu. Atur nuhun yang cara ranting. Capek istirahat dulu ya. Sok mangga salam baktos kangge dulur-dulur nu aya di Subang. Mangga. Wah, ini kreatif Bisa banget aja, nih. es. Dari Boboko bisa jadi media Iyanya, untuk aduh. berkreasi. Kreatif Menari. pisannya, aduh, kreatif. Anak muda tuh Orang kayak gitu. Sunda mah kreatif. Keren. Lebih kreatif lagi, Pami Apaan? ayeuna orang bagi-bagi hadiah. Berarti saatnya kuit. Saatnya kita kuis. Sekarang bener timingnya Pak. Ya, dulur coklat dan pertanyaan mangga alo. Apa filosofi dari
Boboko. Nah, ya kan dulur coklat ya Mamang anu tadi tos merhatoskeun obrolan Ai sareng Mamang sareng Mang Jamal pasti uninga waleranan. Iya, pasti apal. Nu tadi ngabandungan namanya. Leres. Ulah hariwang kangge dulur coklat margi urang nyayogikeun aya 5 hadiah. Iya, tapi Apa aja, satu acan kena hadiah. Walerana dikintun kepada Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Iya. Jawab di kolom komentar ya. Dan ada 5 kanya-kadeden dulur coklat. Kanya-kadedenya apa aja, Cek? Nah, anu kahiji nyaeta ngengingkeun tumbler yuzu. Iya. Dan aya anu kadua. Muka dua naon? Kenging polo shirt TNJP. Oh. Keren. Nu katilu. Nu katilu sareng nu kaopat? Masing-masing voucher Rp100.000 ya untuk bisa digunakan OVO, GoPay, token listrik, apalagi pulsa, udah gitu apalagi ya bayar tukang urut boleh lah. Pokoknya kegiatan-kegiatan anu naon teh maksudnya nu bermanfaat lah kebutuhan lain kegiatan Ya. itu. Anu kalima. Nu Mamang. kalima. Maka nu kalima. Halo. Nu kalima Anu naon? kalima ngengingkeun t-shirt TNJP. Ieu t-shirtna anu solid seueur pisan pokona mah. Sama satu lagi hadiah untuk persembahan berikutnya adalah Odading Mang Oleh. Jadi kan jadi pengen odading Mang Oleh. Nah, kitu aya 5 nya, 5 hadiahna alhamdulillah. Berarti ayeuna naon deui? Kita mau ngingetin juga untuk dulur coklat, jangan lupa ya, kalau setiap hari Jumat jam 8 malam itu ada coklat kita pojok NJP Ngubaran. Iya. Selain bisa dinikmati di Instagramnya Napak Jagat Pasundan, itu juga bisa dilihat, ditonton, dinikmati rame-rame Ya. di YouTube channelnya Napak Jagat Pasundan Official. Iya. Jangan lupa di subscribe, nyalakan tombol loncengnya. Nah, kitu atuh berekspresi. Tehilap oge bilih ti sim kuring sapara kanca aya kalepatan Pasti. atarapi aya kahilapan hapunten anu kasuhun. Beres, sapunten teh urang tiluan nya. Nya Ayeuna bilih. mah urang pamit ya Mamang ya. Siap. Dulur coklat, kita ketemu lagi nanti masih di coklat kita pojok NJP Ngubaran. Ngaguar budaya urang. Sampurasun.